Suta bingah kagiri-giri waya geus pulukak pelepu koyaki aja di mana ya teh wajahnya oh SD Ciwaletnya bingah rareus di dieu mah istri-istri nagadolisnya acara pelepasan gitu oh mohon keke jangan kita sanu tinggalin luar Bandung ayah oja bako ayah beno pahpir ayah maklum uang guys goblok ya Allah nah awalnya keke di pikiran gua aduh ini sok parah ayo si bebe mua Sahroni kamana wae sok tinggalin wae si eta gerakkeun pisan alah urang ditelepon heula mana HP nu anyarnya aing mah kudu ditelepon wae si eta mah wah nomor namananya 085 322 4 2 hiji 1000 kembali halo salah kalah kaneng saya salah nomor newek mah mau loba nomor artis di dianya orang cobaan deh sekali dehnya 085 hiji 322 42 hiji 120 halo di mana si Aing ini? Iya ini di Jepang. Nah, saya jauh-jauh lolos ke Jepang. Saya kerakan pisan. Asik
beres ya, beres. Samu siate kadir. Siate ngerakeun pisan jol-jol ngagitek ngagayot di mana wae siate tatamu geus tadi siate kepala sekolah ngadaguan. Dari ka mana wae dewek teh dewek teh ingin mah isukan ti imah teh ngadawe ka sarung di pasar Pamijahan 80 buriling dewek lah disangka nu gelo dewek teh teu ngamek da geus kuku gelo ti baheula sia teh hayang disebut nu gelo nya geuneh nyerakeun pisan dewek teh di mana wae sia teh eta geuningan ka sablon heula emeh salon eta ka salon bener mata geuli siga kieu ge wah teh ka ini teh ka sablon heula deuleu mak aki ari panganten ka mana ya teh urang derek ngajajab ka panganten ti panganten teh aya nya ditelik-telik ku dewek kita tadi panganten teh teka ciri kemana panganten orang teh heula maneh nindikeun ditu dewek ka dieu nya sabuang teangan di mana ya panganten nya sok manawi aya nu menakan panganten tadi lain kamana panganten teh ku aya nu nyulik kalau aing mah di mana ya samu pangantennya teka deu teka amu bau-bau acan Tepat asih di dia nanding sekarang panganten teh selamat geuningan awak nyuliknya wah maninggareun di sablon mana ya teh tepat asih hayu tepat terang sekarang nyanding sekar pangwilo panganten tos aya payuna doang terus gua ningali garolis kaca klepnya lengser ka tengah deui mamang lengser sok hayu aku hayu sampun manawi tatamu usaha rumaos dua alana sakedap antosan lawa munut kasadaya sejange balikan bangara kasukuna sampun wah ngedakeun hariring galindang batin dergening geraramekeun raung yang gerajajakeun bur payung gera bukakeun bur payung gera bukakeun bur payung gera bukakeun hayu urang bageakeun payung agung sitbokan
urang ke tengah deui hayang ngimping panayagan tapi wajah hayang jeung Bu Ita oh yang ngimping sareng Bu Ita wanya nu mana Bu Ita teh tadi orang gaul jeung buat ayo para catrek-catrek para panggawa henge urang bagiakeun
siap kamu orang pampang pengantin kamu lengser hiu